Alhamdulillah mangjaya ayah ibar pangduati para wargi biasa lancen tugas ngeraskin hanca dongeng katunda carios nyambung judulna balik tim sakambangan. Para mitra sadaya sakumaha kauninga dongeng ieu teh karangan Kiliksa ayeuna nincak bagian ka-45. Akhir bagian ka-44 anta Wisnu Sariti sareng Imai Papendak. Para mitra sadaya sareng Sariti, para mitra sadaya netelakeun yen cenah Bi Imai teh ulah nyebut leung kitu. Kulantaran ayeuna Sariti nyaho si horeng Bi Imai teh indung anu ngadung. Mangga urang teraskeun kumaha terasna idongeng wilujeng ngadangukeun. Sadaya Bi Imai tuluy nyarita. Mangga teuing, Nen, Bibi mah moal bade baha kana pamunut dunungan, bujeng-bujeng nebe ka sabatanaga. Dalah jiwa raga oge kanggo ngabelaan dunungan. Rela Bibi mah, Nen, ikhlas rido lillahi ta'ala. Sing percanten ka Bibi ulah bade ngaraos cangcaya. Asa nu tiasa kahontal ku kamampuhan Bibi. Mangga atuh geura saurkeun. Nah naon nu jantan emutan ka Nen teh? Cek Bi Imai bangun panasaran. Nu nyabinya nanging abdi mah bade amanat heula, tingawitan ayeuna mah Bibi teh ulah nyebat Nen ka abdi teh. Sebat we wasta abdi, da Bibi ge parantos uninga apan. Abdi moal genah hate upami disebut Nen ku Bibi, kumaha sanggem Bibi? Cek Bi Sariti bari neuteup antep naker. Ari Bi Imai bari ngahuleng lantaran carita Nyi Sariti. Gede hartina pikeun Bi Imai matak ngageterkeun kana hate. Matak ting sareblak, matak riwas samemeh manggih kariwas. Mangkala ka ngahuleng Bi? Bi Sariti nanya deui. Nen isin temen pun Bibi teh kumaha upami kapendak tuang rama atanapi ku tuang ibu. Panginten pun Bibi teh dibendon, alim Bibi mah Nen bilih dibenduan ku tuang rama. Abdi tangel waler Bi, upami Bibi teu kersama. Teh hartosna abdi nyarios ka Bibi oge. Margi abdi mah hoyong bebas. Ulah aya ugera naon-naon, abdi mah sanes dunungan. Bibi teh sanes dunungan abdi. Bibi teh sanes babu abdi. Pami Bibi teh kersa nurut kana kahoyong abdi mah ieu obrol. Keuneun teh moal diteraskeun sabios ka sedih mah bade dikemue ku abdi. Naon-naon ubah ka kajantenan bade dipayunan ku abdi sorangan. Nyitaris Nyi Sariti semu pundung. Kawas nu ngahaja nyieun hiji piandel. Ngarah Bi Imai nurut kana kahayang. Padahal mah eta caritaan teh bener-bener kaluar tina ati sanubari. Nyi Sariti mung dianggap dunungan ku Bi Imai. Atuh puguh we para mitra, Bi Imai meninggah huleng kaget pacampur jeung reuwas. Sok sieun Nyi Sariti punung mangkaning manehna panasaran kabina-bina. Hayang nyaho kana kaayaan diri anakna. Nugeus minang ka impi-impikeun sarta impianana garoreng bae. Matak reuwas jeung matak sieun. Aduh, punten atuh Bibi teh, mangga ayeun mah bade tumut kana kapalai Nen teh, kana kapalai Nyai, mangga geura ngawitan. Ulah nyebut Nen deui nya bibinya, isin abdi mah malah mah asa peurih kana ati, biasa we nyebat ngaran, kumaha sanggem Bi? Cik Bi Sariti kawas nu hayang yakin pisan. Sanggem, sanggem pisan, mangga atuh geura ngawitan. Jawab Bi Imai dariana keur. Ari paroman mah siga nu nya janglar padahal hatena mah geus nyeri jeung peurih ari ras kunu jadi anakna. Nya nuhun atuh Bi mangga bandungan nya
Abdi teh ini parantos beres ujian sarta abdi yakin ujian abdi bakal lulus. Margi dumasar kana soal ujian nu dipidamal ku abdi. Sadayana teu aya nu sulit, nanging aya deui ujian nu langkung abot nyaeta. Nu teu aya soalna anu sasah ngemutanana. Abdi mah langkung saya ujian di sakola 2 sasi we lamina jeung tibatan kedah ujian di imah. Dengan sapeuting lilana tapi soalna berat pisan. Abdi mah teu sanggem ngajawabna, abdi mah rumaos bodoh. Terus sanggem lulus dina ujian imah. Kekeke punten heula nah aya asa teu puguh teuing nyai teh. Bade naroskeun kasusah atanapi bade nyarioskeun ujian di sakola. Di imah megat kalimah panon melong ka Nyi Sariti. Bibi nuju di payunan ku abdi teh sami bae, ujian nu sakola sareng ujian hirup di dieu. Duanana sami eta teh hiji ujian. Neng ujian di sakola mah gampil, abdi sanggem ngajawabna kalayan lancar. Ari ujian hiji deui mah duh mata klieur ngemutanana. Abdi mah soak, hampir teu kiat ngajawabna. Kedah kumaha tuh abdi teh bi? Nyi Sariti siga nu teu sabar can ngabejakeun soalna. Geus nanyakeun jawabanana ka Bi Imah. Atuh puguh Bi Imah meuli bingungeun. Ih, nah bet kitu bibi mah lah bujang-bujang nawaler atuh. Janten naon teh terang kana soalna geus henteu. Nah kedah kumaha ngabalerna atuh kumaha soalna teh nyai mangga atuh geura saurkeun sakantenan. Bi Imah pura-pura tenang, ari hatena mah beuki panas bae, panas saran jeung gregeteun. Hayang geura nyaho kana perkara nu sabenerna. Sedengkeun Nyi Sariti si jan umbung neruskeun carita anana teu kuat ku sedih. Cieu geura nyambinya abdi teh ngora keneh resep keneh sakola. Can ceubeuh ulin resep keneh abring-abringan jeung babaturan. Tapi ku apa jeung ku ibu dipaksa kedah nikah. Abdi bingung pijawabeunana, naha kedah kumaha bi? Mangkaning abdi teh teu bogoh, da bujang-bujang bawuh. Kana rupana ge teu acan terang. Atuh sajabi ti kitu abdi mah teu acan hoyong kawin. Lieur abdi teh bi kedah kumaha ngajawabna margi ibu sareng apa teh maksa. Huleng para mitra sadaya. Bi Imah ngahuleng sakedapan mah meni teu ngarasa naon-naon. Diuk di asa teu napak sirah asa ka asa karasa muter. Lieur kabina-bina tetempuan ranyai kararoneng, talung ditampiling puguh karasana. Dai mah ujug-ujug lieur weh ceuli asa katoreka. Carita Nyi Sariti kacida seukeutna nancem kana ati sanubari. Nyeri jeung perih karasana estu mata kelalanjung jeung lalieur sararebel. Ngalah ka ngahuleng bi, kedah kumaha tu abdi teh bi? Nyi Sariti nanya deui panon melong ka Bi Imah, nu beungeutna katarapias. Jadi teuing geulis. Ayaku kaniaya teuing nasib. Anu geus sakieu kolotna bisa keneh ngagamarkeun kahirupan nyai. Mana komo hiji awewe nu keur rumaja putri sasatkeur kembang buruan. Kembang taman anu endah piraku nu kakaramangka kerek dipetik onamana. Kedah kumaha atuh nyai da bibi teh bingung naha saha nu pikapalaikan nyai teh. Matak naon mun ditolak piraku tuang ramage teu kagungan ras-rasan. Da moal aya sepuh anu ngajongklokeun ka anakna. Mau itu tiasa bibi. Abdi parantos kadesek teu aya kakiatan, sadayana upaya abdi teh gagal. Teu anu mangapulia sadayana ge tiasa kagiles ku pangawasa apa jeung ibu. Sedih abdi teh bi margi margi ampun bibi abdi teh teu urang nyarioskeunana. Nyi Sariti segeruk ceurik deui. Nu tadina geus berag ari inget kadinya asa kasuat-suat. Hate nu gudawang beulah deui. Raheut nu rek lipur parna deui hiung Nyi Sariti nangis. Nu ngaganjel dina dada dibudalkeun carita anu ngagulung dina hatena. Ngan bisa kedal mangrupa cimata jeung jeritna ceuri-ceuri. Nempok kitu Bi Imah meninggal nyap manehna geus bisa neguh. Kana naon-naon geus kajadian sabab geus ngarasa melang ti kamarina. Atuh segeruk Bi Imah milu ceurik perkara poko pecali pedar. Tapi geus karasa nyerina geus karasa perihna. Rasa batin leuwih seukeut batan carita. Dua jalma ting hariung ceurik patemalan mata ketil. Samemeh duanana neruskeun obrolanana ngabudalkeun heula sakabeh bangbaluh hate. Sina kedal kana mata, sina leungit ku jalan ceurik.
Nyisariti bangun nuka nyinyerian. Cipanona juuh pisan biimai ge para mitra taya bedana sedih kabina-bina. Para mitra anu mulia. Iya, iya doh. Jeung ragrag deui bodoh. Para mitra doh. Ada ngeraskin doh. Ngeraskin doh. Para mitra kaum bangu. Panon poe di luar geus luhur pisan panasna geus karasa nyongkab ka jero kamar. Harita biimai jeung Nyisariti geus murangan ceurikna, malah akhirna mah biimai ngawani-wani maneh tumanya ka Nyisariti kadorong ku rasa penasaran. Nyai naha naon atuh margina, panganyai dugi kanangis balilihan teh. Da ceuk pamikir bibi mah aringan sakadar ngemutan perkawis nikah mah. Moal kabina-bina teuing. Pamitu aya deui sababna anu sanes tah ku jalanan kitu mah ngageura saurkeun. Ulah alang kumapalang sakantenan we pun bibi wartosa naon margina. Bibi nuhun pamikitu mah nya, mangga bandungan bibi ku abdi bade didadarkeun sadayana. Muga-muga kahartos ku bibi serta bibi sing tiasa nulungan ka abdi nu nalangsa. Ulah namihan kasedih nu tos aya kieu nu kaalaman ku abdi teh. Cik Nyisariti bari derek-dek nyaritakeun ngalakona. Basa manehna ditanya ku Pamujali jeung ku Bu Martini. Nusa terusna Bu Martini maksa ngadesek ka Nyisariti sangkan daek narima lamaran tibah wihara. Sarta saterusna Nyisariti dibejaan ngeunaan riwayat hirupna. Dabungan Nyisariti tetep nolak nu akhirna Nyisariti kapaksa pasrah sumerah. Lantaran rumasa teu boga kakuatan. Da rumasa jadi anak angkat. Nusa bener nama anak biimai. Barang geus tamat nyari tanah segeruk bebae Nyisariti cirik bari ngarontok ka biimai sarta sumambat nyebut ma ka biimai. Kitu lalakona teh emak, dah kumaha atuh abdi teh emak. Teu sangki geuning bet ieu kaayaanana. Mak, abdi tulungan, abdi mah teu kiat nananganana. Jeung tibatan kieu mah leuwih hade sangsara we ti bareto. Meureun abdi teh moal ngalaman kieu. Mak perih hati abdi teh nyeri meni asa rajet hate. Ampun mak, ampun kedah kumaha abdi. Nah leres abdi teh anak emak. Ngawaler atuh mak, leres henteu abdi teh anak emak. Nyisariti kalah kabuki tarik cirikna. Cipanon teu saat-saat. Sedih kalah kanamahan atuh puguh barang ngadenge lalakon kitu mah biimai teh meni asa didudut jajantung. Beungeutna geuneuk tanana ambek. Anu pacampur jeung sedih, tapi taya kakuatan, taya harepan kana bisa ngalawan. Daru masa geus ditulungan ku kula warga Pamujali, biimai ngan ukur bisa sumegruk cerik nu kedal ngan ukur sakecap. Aduh, anak king. Brek biimai nyuuh segeruk cerik deui Cipanon ngahujanan sirah Nyisariti. Nu harita keur nyuuh kana lahunanana, didinya hujan deui Cimata. Ari di luar langit ngadak-ngadak angkeum panon poe ngadak-ngadak surem. Siga nu milu ceurik, milu nalangsa ka hiji indung nu kakara tepung jeung anak. Lain tepung lahirna tapi tepung batina kakara harita Nyisariti nyebut maka biimai. Sanggeus rada lilajung biimai cengkat terus ngucap istighfar. Astagfirullahalazim, hapunten abdi teh Gusti. Isim abdi rumaos lepat parantos nyiksa batin anak. Nenging abdi percanten ieu sadaya kersana Gusti. Abdi nampi kana ieu cocobi sarta ayeuna mangga bae nyangakeun ka Gusti. Abdi mah rumaos teu daya teu upaya usik malik angin Gusti nu kawasa. Berbaya Cimata biimai juuh deui tapi hatena jadi tetep. Kapercayaan kana diri timul deui. Ari pikeun jalma nu sumerah diri mah najan manggih ka nyeri jeung ka perih oge. Tara kajongjonan teuing. Aya we nu nyengker, aya we nu ngelingan, batina tararuksa kabeh. Ari Nyisariti barang ngadenge caritaan biimai kitu bet asa diingetan. Jep cerik narepeh terus cengkat bari nyusutan Cipanon, pok nyarita deui pegat-pegat. Ma, mana leres abdi tanah emak? Cing atuh abdi pasihan keterangan nu yakin emak, supaya abdi teu kumaha yang wae. Teu puguh ari can yakin mah abdi teh hoyong aya pamuntangan nu teteg. Nah saha inung abdi nu sabenerna? Tulungan mah abdi mah teu kiat dananganna leres atawa pinteu mah.
Gelis anak mah hampura matengan aki, mak rumah sages nyiksa batin hidup ku jalan kia. Tapi dasar tidak mah pikir ngabela anu jadi anak. Sangkan hidup ente sangsara, ulah kawas mah atau bapak. Nuges puguh lara balangsat segala warurat. Cing atu ari anak mah ulah. Tapi gening kia jadina, anak king mah teh nyan, tenyana. Hidup bakal kia jadina. Hampura gelis bener pisan hidup di anak manusia jati. Mak mau nolak kena ia kenyataan. Yap kan dia anak king sing deket yang mak mumpaturai gelis. Mak. Gabrug nyisariti ngarontok kabi imai segrup cerik najan ditahan ge Cipanon mah para mitra sadaya. Tetap juuh Cipanon bungah jeng Cipanon sedih ngagulung ngajadi hiji. Bungah na pedages puguh cecekelan ayin nama nyisariti teh teu ragu-ragu. Mua alang kumapalang, mua kagok ngaku indung kabi imai.
anu mulia, jiwa Nyi Sariti nu kamari luak leok ayeuna jadi teteng. Asa boga keur panyalindungan sarta moal aya masalah deui. Moal pinuh ku kapalsuan, Nyi Sariti yakin kana kasucian asih indung. Moal kawas indung-indungan ari nu dipake kasedihna bet kudu ngalaman kitu. Indung jeung anak kakara tepung batina. Harita teh sanggeus welasan taun paturay. Raga mah mineng patepung, panon mah mineng patetip, leungeun mineng patarema, ari batin tetep kahalangan. Kahalangan ku benteng anu kuat. Benteng caang tapi poek, tapi ayeuna kabeh geus kabuka, geus eueuh deui panghalang. Anak jeung indung geus tepung, lahir ngahiji, batin ngahiji. Moal pasalia siga kamari, kitu Debi Imay meni asa tepung jeung anak leungit. Sabab geus bisa laluasa nyebut anaking, geus bisa bebas nyebut hidep. Bisa lu gina ngebasakin emak, muasin kasih kuku janji, muasin kasih saku ucap bahula. Sabab sakabe janji pasini geus dipegatkan kubu Martini, nu bareto ngucapkan janjina. Atuh mua jadi dosa pikir Biimai dan ngaguar nage lain manehna, tapi nunyin janjina. Ku jalan kitu Biimai bisa tepung jeung nu jadi anak, lahir katut batin ngan hanya ka tepungna dina kaayaan kitu. Matak namahan susah jeng bingung, ari pikeun Bi Imay mah sedih jeng bingung teh, geus biasa. Tapi ari pikeun anak namah kakara harita, nanangan sedih jeng susah. Hal ieu pisan nu dijieun susah ku Bi Imay. Susah mikiran anak nu kakara mangih kasedih, bisi anakna teu kuateun. Nu silih hujanan kucimata geus rada leler, duanana ting kuniang carengkan. Masing-masing nyusutan cipanon anu masihan pipina. Renghap dua nana narik napas panjang. Nyi Sariti neuteup lelempisan ka Bi Imay. Siga nu hayang seubeuh jeung kawas anu hayang apal pisan. Padahal mah welasan taun geus cukup pikeun ngapalkeun keuritan beungeut Bi Imay. Tapi nu ka tukang-tukang mah nu katempo teh beungeut pangasuhna bae atawa beungeut babuna. Ayeuna mah beungeut indungna beuki diteuteup, beuki nyerep kana ati. Beki lila beki ngarakat sakatena akhirna tekuat lila. Gabrug Nyi Sariti ngarangkul nangkep ka Bi Imay. Pageuh pisan sigan umbung lesot deui. Kasono ranu jadi anak ka indung. Hese digamarkeun anakku carita jenis naogengan ukur kedal cimata. Dedeh teuing anaking. Yap sing deket jeung emak, emak pisan nu ngandung hidep salapan bulan lilana. Ma pisahan nusalila nami kanyaah lahir batin du. Dedeh teuing, dedeh anak ma, gelis anaking. Ye ma, nyai, ye teh ma. Bi Imay nangkep menipageh, dua nana silih cacapkeun kasono. Ngabudalkeun rasa, anu suci jeung bersih. Kedah tina ati sadubari, najan teu diucapkeun ge karasa nyerepna kana ati. Caritaan Bi Imay jeung geterna hate leuwih karasa ku Nyi Sariti. Harita mah unggal kecap nu jadi indung. Leuwih kaharti maksudna, leuwih karasa tujuanana. Dina danget harita Nyi Sariti kawas balik deui ka orok. Nu salilana lapar ku cinta indung. Ku kanyaah indung, nu teu kungsi di hujanan ku kanyaah Bi Imay nu langsung. Da salilana dipikanyaah ku Bu Martini nu akhirna bet matak nyeri. Akhirna Nyi Sariti teteg hatena. Jeung manehna cengkak pok nyarita ku bari cipanon mah can saat-saat. Ma abdi bingah, ayeuna direpangkeun jeung emak. Indung abdi nu sajati nu bakal bela gumati ka abdi nepi ka pati. Moal aya basa tatagihan, moal aya besa menta dipulang tarima. Abdi yakin kanyaha indung mah moal bisa diitung hargana. Leuwih tina sagala-galana, abdi mah teu sanggup ngitungna. Ma abdi teh meni asa paeh hirup deui. Asa ditunggu umur, asa dicai tina kaluar. Ayeuna mah najan abdi kedah buyang gedih ge abdi. Moal aral subaha sabab abdi yakin mah bakal ngabelaan, ngabelaan ku tanaga, ku doa nu ku karamat. Muhun mah abdi diangkeun anak ku ema. Ayeuna abdi teh geus manggihan deui diri abdi nu leungit. Ayeuna abdi geus bisa nempo kana ka diri pribadi. Nuhun teuing anaking. Mah teh bunga ari kitu mah syukur, syukur. Syukur memang kudu kitu ngan bae emak perlu amanat omat sing kuat nahan dodoja jeung gogoda. Sakumaha nu geus diucapkeun ku hidep tadi. Ujian di sakola mah gampang sabab sakabeh soal bisa kaharti.
Tapi ujian dina hirup mah berat kabina-bina sabab aya nu ngahalanganna. Nu salilana jadi rareged hirup manusia. Urang nyaho kana hal eta tapi moal bisa miceun. Naon teh, Mak? Naon anu dimaksud ku mah teh? Misariti megat kalimah manehna ngarasa panasaran. Nafsu geulis. Ngan sarupa nafsu, nafsu. Nu salilana ngagoda sabab mun nafsu teu bisa dikadalian. Temahna matak cilaka, nafsu nu matak kaduhung badan nu katempuhan. Tapi lamun eueuh nafsu, manusia moal maju. Sabab nafsu gerupa-rupa, tinggal milih we jeung tinggal ngadalikeun. Dari di bawah bener mah nafsu oge matak manfaat. Nu matak teh teu kudu susah nyang hareupan ka susah jeung ka bingung mah. Sabab anu matak ngalieurkeun mah hawa nafsu. Lamun nafsu geus bisa dikadalian ku urang tangtu kasusah jeung kabingung moal matak berat. Moal matak ponok harepan. Tapi bakal percaya kana diri sorangan sarta bakal percaya kana kakawasaan pangeran. Tah kitu sabenerna mah anakin. Cek diimai bari neuteup caritana meni norolang. Ayeuna mah teu kagok nyarita bebas pisan. Meni kawas nu mamayu bakat ku keuheubeul. Hayang mapatahan jadi anak, sangkan bisa mawa diri. Dasa sarina mah najan bisa cacarita gitu bebas. Kasangker ku janji yen biimai moal ku mawani ngaku anak. Kani sariti atu dina mere pepeling jeung piwejang oge teu bisa bebas kawas harita. Mun mah katang pipisan ku abdi daleres atu. Moal bingung jeung susah teh nafsu. Nu tetep we hayang ngabelaan hiji pamadegan lantaran mung dijajah batur. Tapi mun teu aya nafsu hayang meunang mah nya mun teu aya nafsu hayang meunang mah jigana moal bingung teuing abdi teh tinggal rido we tumarima kana naon-naon geus jadi kanyataan. Cik Sariti tatan. Bagja teuing bener pisan geulis syukur ari kaharti mah anaki. Tetela hidup teh calaka ngan omat sih bisa mawa diri. Sabab najan pinter oge ari teu bisa ngadalikeun hawa nafsu mah tetep mata kabalinger nu akhirna badan nu katempuhan. Temal bi imai bunga. Leres mah nanging kedah kumaha tu abdi teh. Na kedah nurut kana kapalai juragan Mujali. Aing mah ngawe nyangakeun ka emma abdi mah percanten kana sagarupi cariosan emma. Ku abdi bade digugu moal aing dipumpang. Mangga geus saurkeun kedah kumaha. Abdi teh emma da ngalawan mah teu aya harepan abdi teh teu kiat. Nuhun aigeus pasrah kitu mah kumaha kaharti pisan kieu geulis. Kulantaran urang mah jelma leutik nu kudu ngarumasakeun kana diri. Jeung deui urang mah jelma nu teu aya kaboga anu geus aya welasan taun ulun kumawula ka juragan Mujali sakula warga. Jadi kaayaan urang teh kaya bedana jeung hiji pagawe nu kudu nurut kana sakahayangna dunungan. Atuh sajabana ti kitu urang teh geus kahutangan budi ku Pamujali. Nugeus ngajait emak tina kasangsaraan. Nugeus ngangkat darajat emak tina kahinaan. Ayeuna geus diaku kula warga ku anjeuna. Tah ku jalaran kitu ayeuna wayahna. Sing nurut ulah nolak kana kapalai Pamujali. Urang mah itung-itung mulang tarima. Ka anjeuna pikeun males jasa Pamujali jeung Bu Martini. Nugeus welasan taun ngabelaan ka urang duaan. Najan hidup di aku anak oge tetep we urang mah ulun kumawula ka anjeuna anu tetep kudu bela tumutur ka anjeuna tah kitu ka ayang emak mah wayahna kudu nurut kana naon-naon nu disaurkeun ku anjeuna sabab lamun kudu mulang tarima ku harta bana mah wah rek kumaha petana da mah teh daya kaboga nu geus yakin katempo ku hidup mata estu ngaligincingan ukur mawa badan sakujur. Untuk ayah pangasih ti juragan Mujali mak wah teuing kumaha nasib mak teh. Cek diimai daria naker atuleng haritanyi sariti ngahuleng mikir ayah nama teu ngagugu kana nafsu siga kamari tapi saran ti indungna estu bener-bener diperhatikeun dilenyepan sagala rupana.
Mitra anu mulia, lila-lila kaharti kunyi sariti memang kitu kanyataanana. Jeung diakur pisan jeung caritaan Bu Martini atuh pok nyarita lalaunan. Mak, ku abdi kahartos pisan pami abdi nolak teh mah. Parantos yakin urang bakal sangsara. Tapi beunah sanesieun ku sangsara ngan bae jelema naon kasebutna mun teu boga rasa rumasa. Teu narimakeun kana geus gede jasana. Tah dumasar ieu pisan nu dipake patokan ku abdi teh sarta saluyu sareng kasauran emak. Janten aya mah abdi bade tumut we ka emak bade nampi kana naon-naon nu dipundhut ku juragan Mujali. Ieu teh etang-etang kanggo males ka sayan juragan Mujali ka urang duaan. Leres atuh pi henteu emak. Bener gelis, bener pisan eta teh kitu maksud mah oge. Dalamun teh ama urang rek badagong, bisa we barontak. Menta kabur ti di tempat. Pikeun ngabelaan pamadegan hidep, numbung kawin ka lalaki nu teu dipisuka. Tapi moal matak pihadeun ari kitu mah terkadang matak bahaya. Nu matak wayahna we sing nurut, muga-muga kahareupna aya jalan anu hade. Pikeun ngaleupaskeun diri tina perkara ieu. Jalan mah kumaha bae angin Allah nu langkung uninga. Ngan urang mah ulah boga niat goreng keun bae rek kitu kieu oge. Asal niat urang we sing hade. Perkara teu sugema lahir mah pedah teu aya kasukaan wayahna itung-itung modal. Pikeun ngahontal kabagjaan nu baris datang. Tapi kade hidep ulah salah sangka. Mama nitah nurut sote. Lain kabita ku harta bana pedah hidep bakal meunang warisan. Ampun para lunteing, mamah teboga tujuan kitu. Nu dimaksudku mamah tetep hayang mulang tarima ka juragan Mujali. Ku jalan nurut kana kahayangna tah kitu. Leres emak kahartos pisan ku abdi oge. Nang abdi teh aya keneh kapanasaran, aya patula patalina sareng bapa. Nah kamana turi bapa teh, sareng di mana ayeuna sareng nuju naon? Jumun nang keneh atanapi henteu. Nu parantos pupus di mana kuburanana? Sawios perkawis nu tadi mah urang anggap remeh we mah. Audi parantos teteg hate ayeuna mah moal seueur deui emutan. Kumari lalakon bapa teh mah? Cek di sariti bari neuteu. Manehna hayang ngadenge ti indungna ngeuna anu jadi bapa. Atuleng bi imah ngahuleng bet asa beurat rek nyaritakeunana. Harita teh para mitra sadaya. Rek nyaritakeun perkara eta. Da puguh mun bisa manyi sariti ulah nyaho. Bisi matak namahan sedih. Ulah numpuk teuing kasusah tapi kulantara nyi sariti siga nu nya-nya panasaran. Akhirna bi imah wak cabalaka ngabejakeun lalakon hirup nu sabenerna. Kieu anaking lalakon urang teh panjang lamun dicaritakeun kabeh mah. Waktuna moal mah bisi juragan sarumping mante. Ayeuna mah kumaha rek diguar garis badagna bae ngarah teu lila teuing nyaritakeunana kieu nyai. Cek bi imai bari terus nyeritakeun geus ka alaman bareto. Di jojoan nu parentingna bae asa anu sakira kaharti ku nyi sariti. Dina nyaritakeunana ngahaja, teu jiga nu sedih kawas keur ngobrol biasa we. Nu dimaksud sangka nyi sariti teu kapangaruhan deui ku lalakon kolotna nu matak sedih. Sabab harita teh keur pinuh ku katunggaraan. Jadi mun ditambahan deui ku nu matak sedih bakal namahana langsa. Hari ini sariti meni dariana keur ngabandunganana. Da panasaran hayang nyaho kana jujutan dirina. Naon sababna bet nepi ka kitu? Sanggeus kabeh lalakon dicaritakeun berbaye ci panonyi sariti bijil deui. Ngan bae teu ceurik auk-aukan siga tadi, ieu mah ukur banjir ci panon wungkul. Estu matak sedih anu nempo. Bi imah ge meni ngaraku, teu tega nempo anakna nu keur sedih. Dasahan itu sedih atuh ngadenge lalakon dirina nu pinuh ku katunggaraan. Ulah kabawakeun ku lalakon geus kaliwat geulis eta mah anggap we hiji dongeng. Ayeuna mah sanghareupan nu baris datang sarta duakeun bapa hidep. Sing mulus rahayu sarta berkah salamet. Atuh mun geus aya di kieuna muga-muga sing kenging rahmat ku Allah. Mun geus teu aya di kieuna muga-muga kenging rahmat ku Allah. Sing dihampura dosana, sing ditampi iman Islamna. Kitu we ayeuna mah anaki. Cik bi imah bari neuteup nyi sariti ukur unggeuk burubut cipanona maruragan menuju. Jep kaayaan di dinya jadi simpe. Duanana ting haruleng semu bingung kawas teu puguh rampa. Masing-masing ngumbar sawangan kumalayang ka alam nu katukang-tukang. Terida antarana kadenge jam disada 12 kali.
Bimai jeung sian nyisari titing rarenyag sabab waktu teu karasa nyerelekna. Bet geus beurang nyaho-nyaho geus ampir tengah poe. Mah geuning geus beurang yeuh urang kaluar ayeuna mah. Beli juragan sarumping manten. Mah bisi lieu seuseulan. Nyisari titi turun tina ranjang terus meresan buukna. Hayu gelis da nya geus beurang, untung juragan teu acan sarumping. Hayu tuang kalaluar. Cek Bimai bari ngarahuh bangun cape. Asa can wareng sosonoan jeung nu jadi anak, tapi tugas geus ngadagoan, pagawean loba kudu masak kudu nyeuseuh, jeung kudu nyadiakeun naon-naon nu diperlukeun sapopoe, rupana loba pisan. Geus kitu mah Nyisariti jeung Bimai kalaluar ti kamar, poe eta mangrupa sajarah anyar pikeun Nyisariti. Sabab poe eta pisan ngamimitian hirup babarengan jeung nu jadi indung. Ayeuna moal kagok mun aya naon-naon sabab geus yakin indungna aya di dinya babarengan jeung manehna. Najan aya dina jurang katunggaraan oge bakal teteg hatena. Asal babarengan jeung nu jadi indung. Saterusna duanana digarawe babarengan. Nyisariti teu cicingin eukeur mah eukeur, biasana oge rajin barang gawe. Atuh komo ayeuna da boga kawajiban. Pikeun mantuan nu jadi indung, tugas Bimai dianggap tugas manehna. Anu kudu dipigawe babarengan. Bimai ngarasa bungah ayeuna mah sabab geus bisa babarengan jeung nu jadi anak. Pait peuheurna hirup bisa sarasa. Moal pajauh moal pahare-hare tapi bakal silih talingakeun. Kacaturkeun sorena di pakarangan aya mobil nu eureun. Reng Pamujali jeung Bu Martinah geus daratang. Malah teu lila kurunyung mangkalip ka dapur. Bari manggul bongsang gede eusina sagala aya. Mangkalip mumawana meni dedereng. Hari teteh paramita dedereng. Cigana mah beurat terus bongsang teh dituna kalayan ati-ati bisi eusina ruksak. Naon eusina teteh mang meni bangun abot? Nyisariti meni teu sabar. Bakat ku hayang buru-buru nyaho kana eusina bongsang. Hehe, sagala aya neng lah. Beurat ieu mah aduh geraguar. Ceur jeruk meni aramis. Tadi mang urang hiji, jawab Mangkalip. Bangun ngarahuh para mitra bakat ku cape. Jek diuk dina korsi terus luak liuk nempoan cai. Breh nempo sirup dina meja nyeh seuri. Mungkin sirup na meneng lah, mang mah naang ya. Mang dah seueur sirup mah. Nyanak lah kunyalira, abdi mah dah nyuhunkeun jeruk nyemang ya. Cek Nyisariti kitu na teh bari nyokot jeruk hiji. Maneh na teh jiga-jiga tas mangih kasedih biasa we kawasasari. Atuh Mangkalip ge teu boga rasa curiga. Teu boga pikiran naon-naon manehna kalayan bebas. Bisa nyokot naon-naon anu dipikahayang, malah mah ku Bimai ge teu diganggu da geus biasana. Bi, Bimai, nah teu ngiring ngaguar oleh-oleh atuh. Sok atuh wilih ka palai naon dah, da seueur geura tah. Aye salak, aye jeruk, aye jamu, aye dukuh, wah segala aya bi. Cek Mangkalip bari ngareret ka Bimai. Nu harita keur nyadiakeun cai enteh nu rek dibawa ka tepas. Keur nyuguhan Pamujali jeung Bu Martini. Mangga mang hatur nuhun keneh heula kuring malah. Ieu bade nyayogikeun heula cai kanggo haturan juragan anu name Sumping. Walon Bimai bari terus nanggeuy baki. Tuluy dibawa ka tepas, kasampak teh juragan geus ngabaheuhay juraganan. Dina korsi males, Bu Martini ge can asup ka tengah imah, calik we ditepas siga nu cape pisan. Hapunten agan, gisim abdi rada telatnya bikin leuteun. Margi juragan mugi kersaan hapunten we agan. Bimai sasadu kituna teh bari nunaan cai enteh dina meja. Malah mah jeung lalawuhna. Teu nanaon bi, da teu telat teuing sakitu mah lantaran ka karadiu. Kuring teh cing sok diukeul abi, ulah ka dapur. Cek Bu Martini bari ngakeberan dadana ku sapu tangan. Hareudang meureun para wargi. Mangga agan bade aya pikir saeunaun. Jawab Bimai bari geuk diuk hormat naker. Pamujali mah cicing wae harita teh para mitra sadaya. Waktosna seueup. Bade nyarios naon ieu Bu Martini para wargi sadaya. Mangga antosan enjing we carios nyambung judulna nyaeta Balik di Nusa Kambangan Karangan Kiweksa. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.